Gue jeung Mak Kosrim ulah diajak, jeung naik motor main hiber. Ayo, Ayo si Joy. Aing nyata mau ngajak si Ulin yong tadi. Badak duitnya. Badak. Aing ngajak jauh-jauh jajanan itu aing matre. Pasti aku yang jajanan. Jajanan promo opat ku sia. Oh. Eta ge yong promo opat ge sedeng meureun. Ya, gitu beuh. Atuh teuing yong. Promo opat ge sedeng meureun beuteung. Aing lah. Sia yang naon emang? Naon ge? Gulug-gulug nantang. Ini batu 10 batu mantap. Tuh makan batu sia tuh. Ya begitu. Aing teu beuki. Sing sing Cibayong gitu. Oh, bener. Aing mah. Aing jadi moal itu ye. Euy, hujan pan. Jas celana salin banyak kolor ka ditu urang. Teuing make kolor. Kolor we. Oh, iya yo, tah gaji anjing. Aing geus nyolakin tadi ditu. Nyolakeun. Oh. Ayo. Menang aing 2000 pasti. Tah uyuhan sia dibere. Oh, si uyuhan sia teh ge. Jeung main beli es kernya. Ujungna jeung Cibayong. Urang ngabaso yuk. Eh, hayu jasa. Ayo. Urang buka duit toh. Itu boga lah, lu lah yang bayarin. Oke, siap, ayo. Woi, jomblo. Kenalan ini yuk. Wah, gua nyarang semua cewek kayak aing ngasuh bikang. Jimat. Ayo, gua daek gondrong uditan main mah. Ih, serangan ngeledek. Bapak duitnya badeg gitu. Kertas beureun. Ih, duit lah. Coba-coba nu keluarga. Aneh, gua isi empal. Lah, siapa mau bilang boga duit terus sia. Nyaho maneh. Aing aku. Ih, pada sia jomblo. Ah, wah, sia jomblo main nyuntuk. Minta tah. Sia nya. Tah, maneh tah, urang mah henteu. Geus lah urang duit heula di dieu gitu. Ngobrol heula yuk, kada urang ngabaso oke. Lana sia digigit naon eta? Hah? Lana sia, bolong gitu. Gal beurit. Oh. Urang di dieu. Sia teh ngopi, ngopi gua mana mah dulu. Geus mah kehujanan tadi. Aduh, ka mana? Ka mana tadi? Tadi mah di dieu tah kopina. Hai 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 hai, nah. Aing diajak ka Cigondrong. Si Gondrong dekat Aku udah ka baso. Aing keur hees di hudang kali ya. Sih nyarekanan anak aing bae. Budak darieun di darieun. Atuh leus teuing imah-imah. Imah urang keur hees bugundet gawe. Kamu nyarekan anak saya. Pak, galak amat ya teh mah. Ibu Pak aing. Pas sih tah. Nyaho aing ge, sia jeung aing bae cewek sia kumaha eta? Teuing lah. Antukeun bae ditu. Bego si dibawa nongko batur. Teuing lah, tatan hayu. Tadi tadi. Tanggung jawab sih lah, si gondrong. Ayo urang ka mana yuk? Geus kieu bae, mending kuari balik. Oh, penting urang anjang. Anjang mana ieu, anjang na ieu. Lah, ka mana bae mah bikang banyak emang mana ieu na. Oh, ka mana nya? Ka mana apa ka anak lah? Anak lah aing mah, sia ka mana ka mana sia? Lu anakna kumaha? Balik urang. Balik. Alah. Aing mah, balik kuari urang balik lah mana? Balik kuari lah, aing ka ditu. Aing ka ditu. Aing ka mana? Aing ka ditu lah. Oh, geus tuh. Joy sing si Bayong geus kumpul can jeung si Gondrong. Duit aya di dieu lah, aing ka dieu lah nah. Aya euy di budak gua. Duh, aing yuk budak kamarana nya yuk. Tadi ngomong ngajakan nganjang peuting. Aing ngaji gegeraan bae lah, balik ngaji ge. Kieu aing salin lah kedeung. Aing sing budak ka dieu pan kayak geus siap deui. Weh, drong si aya di dieu. Eh budak marana ya budak? Si Joy jeung si Bayong. Oh, geus dieu heula jing. Saya balik ngaji. Oh, aing ge gegeranan aing ge ieu. Sarua gegeranan. Ngomong ge budak nganjang. Oh, mah nyaho kemana we ieu budak? Nyaho aing ge. Dek teangan moal. Ayo tuh aing bae ganti baju heula. Oh nya. Sudah ganti baju moal? Oh, ganti baju. Karena kurang ka dieu nya. Oh. Eh, bukan budak ke saya di dieu. Oh, itu aing geuning ya. Ganti baju heula ya. Aing ganti baju lah. Udah. Tadi aing nungguan jam baraha deui, nganjang ongkoh aing sorangan di dieu moal-moal yo. Jam baraha ieu nya? Aing teu boga jam. Poho. Nungguan lah di dieu sugan datang ka imah kedeung. Bapak nira soyong kosi mobe dong jelema euy. Naon aing teh keur jin gitu ka dieu ku sia teh, parah sia teh. Terima sia dong bebegis awah. Ku begeng awak hideung deui. Woi, sia. Gede. Ngan hideung ba. Ih, oh si heutik. Ya, ka mana teh? Aing ka dieu ye. Ka mana? Biasa ngontrol warga. Ih. Oh, ji sia jadi RT mah kudu rajin ngontrol-kontrol ulah. Cicing be di imah. Ieu asisten sih mana ya? Nyawa kemana meureun ieu? Oh iya. Oh, es meureun teh budak. Capeun meureun bisa titah-titah dong digaji henteu batur. Eh gaji lah duit pajak ye. Duit rakyat ditilepan mun geus ya. Ngomong dusun jeung wih. Geus lah gitulan. Oh geus aing nungguin budak mana beuh tadi yeuh. Udah datang. Woi. Budak marana ya budak. Jadi tuh meureun samper moal. Nganjang ongkoh pakai kopi ya. Eh, kasepan. Hadorot tuh bisa sih gitu. Leuh, leutik. Keren amat sih ya. Oh lah, aing celana pakai ieu lah. Aing aing suka itu. Ayo. Ayo. Hei, si Bayong, angel aing menangguan sia. Wan, Sia. Di aing nungguan mah di dieu sia kemarin di tadi. Aing wan di ditu. Aing main eta. Urang patungan-tungguan gitu. Oh, aing balik aja aing langsung bae dulu. Pak aing kan teh. Ya aku mau ke kopi apa main sama yo. Ih, kopi bisa dibuka panjang. Kang Hadorot halius ya. Leh, detik. Ya aku Eh, sia kosnya bisa, bisa. Leh. Eh, ci pakai naon eta? Goblok. Di dolan nya tolai teh tolai, ocong ocong. Sia teh nyahueun sih kuari, euy keur kieu. Oh gitu. Nang cek budak kuari teh naon ngaranna keur keur. Oh, Pilal. Tah eta. Oh, Pilal ada itu ya. Nah, Tah, eta Pilal. Peruran. Peruran. Gue ulah cabe ayo berangkat. Berangkat mah. Ih, Berangkat berangkat si motor mana? Motor lah. Di tadi motor, di itu motor tuh, motor aing. Menyenak lempang jok tuh itu sia ku. Cek tangan di ya. Oh. Motor lah. Pas nu hooh anjing sia. Ngajak-ngajak motor teu dibawa nak ngatruk sia. Nyambung. Cuman batu meureun lah kana mah. Legenda mantap kan ya. Oh, iya. Motor motor Astra ya. Aing mah motornya yang aku tak. Hei, mantap. Ape? Gas rea, gas setia. Mantap. Cewek wae lomba di Bogor motor skill. Aing bingung ngajak kemana yeuh? Nyaho agak kemana dong? Berangkat dulu ya tah? Gampang cewek mah. Urusan cewek mah aing bae. Oh, saya tuh. Kira dorong atuh aing ngesek. Yuk, naik cek naik moal. Kunci. Oke. Gas kan? Nah. Udah kemana di tadi tangguhan aku aing. Ongko nek ngajak-ngajak ongko ka aing. Tadi tangguhan. Tuh, aing. Tah, kan motor sia didorong kunaon? Gara-gara sia aing di tadi yo. Aing di tadi nungguin sia bae, ongko nek ngajak nganjang. Berangkat kan? Berangkat gon. Oh nih ya. Berangkat. Naik naik naik. Sia eta motor boleh tak, Joy? Di oh iya. Sia motor minjem di mana teh? Biasa nang nimu. Ieu motor robot lain. Lain motor robot, di motor kompor. Oh. Ayo tuh. Eh, Keun hirup ya bismillahirrahmanirrahim. ayo. Isi teh lah. Ayo gerak. Jalan. Aing teh nyaho. Jalan. Oh, saya itu lah, jalan yuk. Turun lah. Eta hirup ta motor. Oh, tadi mah. Rasa. Ayo sah. Kamu dan tadi minum. Eh, eh. Eh, ayo ayo ayo. Nah, nah, nah. Jalan ayo, jalan ayo. Oh, iya. Lain dong. Oh, iya. Di bawah ya. Coba jajal. Gondrong bukan nyambrong. Ayo ke situ lah. Turun nih motor bae. Kum. Ah. Oh ya. Si Neng lah ya. Ih, sekarang mah tadi entos dibawa Amang tadi bu rencangannya sing. Aduh. Sa aku lalaki tadi. Mana? Tadi ke sekarang mau keluar. Sia sih orangnya aing ya tadi urang pulang. Ayo, sia sih, ajak sia apa? Ieu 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 jeung ieu. Kamu tadi tadi SMS lah gitu. SMS jenggot. Tadi ke sekarang aku lalaki. Mau yuk. Baik di mana lah? Baik deh. Apa aing mah? Oh, emang aja. Hah? Oh, sih. Emang ya? Mana ya? Bang. Waalaikumsalam. Itu Jalan si Joy, apes. Oh, si Joy yuk. Lah, aing angel-angel. Jadi tangguhan bae gua aing. Yuk, urang kemana yuk? Balik lah. Balik. Balik di be. Mana tuh? Jadi teh jelas sok bensin. Balik balik. Balik. Balik balik biasa. Ayo tuh. Tinggi nya yo. Oh, Ayo sekarang balik lah. Serangan karena naon ini dia. Hei, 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 nah, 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 nah. Tah, motorna tah tah. Aing kereta mah motor. Astrea. Oh. Ka Astrea Prasetya. Ah, mantap. Eh, Ayo berangkat. Ayo. Ikutin. Anjing, angel sama. Kedengeran lah kan naik bengkol kedengeran. Woi. Wih, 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 wih. Blur, blur, blur. Tuh, tuh bisa. Tuh, blur bae tuh. Wah. Tacang. Ieu kena kena lampu tuh blur. Datang sih ya, nih. Woi, budak mana ya? Hah? Budak. Di meureun. Dekat itu yuk. Samper bae. Ayo tuh. Woi, keren amat jing. Sia tuh wih keren boleh. Keren ya. Ayo. Ganteng teh. Ganteng. Ayo tuh lah. Kita kopiah jeung dah. Eh, kopiah mah dong.